Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Al-ayat sadaqallahul azim. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Para asbuhan wargi-wargi anu samirau hadir lenggah dina yasan. Alhamdulillah ibu bapak kurang latihan jamaah ya pemasangan di pesantren Miftahul Falah mengerasa lagi suka senang di Pasir Galuh Cisurupan saya. Mudah-mudahan sadayana di berkahat Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi ilmu, tapi pemahaman. Kalawan langkung dipayun urang sami mancareun puji raung rasa syukur ka mantan Allah nu parantos paparidikeun sagala curahan limpahan kautamaan kabarokahan kacembaran ka urang sadayana. Dina deukeut ayeuna urang tiasa ngisi kegiatan pengieu ku taqarrub diri ngadeus panjang malam urang sadayana. Di ngawitan urang salat maghrib, urang wirid, urang munajat, pajang urang oge diteraskeun ku zikir, urang mengharap meratap munajat taqarrub malampungan kalimah-kalimah agung, kalimah-kalimah suci, kalimah-kalimah thayyibah. Urang munajat keberkahan Rasul sallallahu alaihi wasallam oge raosan sholawat. Sagala rupa harapan ratapan urang sadaya ka manten Allah. Baik hajat pribadi, urang keluarga seutuh, lahir batin, dunia akhirat, umum hajat mukminin mukminat muslimin muslimat sing aya dina panenjaan pangabul Allah Subhanahu wa ta'ala. Di satu pihak sing janten kifarat karena dosa-dosa urang sadayana, istighfar urang 100 disarangan deui diteraskeun ku istighfar khusus. Dilanjut dari urang ku sayyidul istighfar, ujeg-ujeg 100, ujeg-ujeg puluhan. Sakali urang beristighfar saur mantana Rasul anu kaluar dina manah takziman kalawan pinuh ku pangharepan sareng ratapan. Urang rumaos kana kakotoran jiwa, urang yakin kana kemahagurahan Allah, luasna ampunan Allah, ghafarna Allah, maka ghafarallahu lahu dzunubahu walau kanat zabalil bahri, diampuni dosa-dosana walaupun sebanyak buih laut. Langkungan eta awasan-awasan urang sadayana anu kalingkuh ku istighosah. Mudah-mudahan sing janten kasayan pikeun ka di akhirat. Hiji urang disalametkeun di benteng ku Allah dina fitnah akhirat. Oke urang sadaya sing janten paberat dina timbangan pahala anu kadituna ngabuatkeun rahmat ridho surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat alaihi salam Allah pamugi salamina dicurang limpahkeun ka junjungan urang sadayana paduka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka keluargana, para sahabatna, para tabi'in, atba'ut tabi'in. Mudah-mudahan dugi ka urang sadayana selaku umat anu berupaya taat patuh di mana wae sareng nuju kumaha wae.
termasuk urang sadayana dina wengi ieu isi 2 mingguan kajian urang sadayana. Mudah-mudahan sing ditampihkeun ziyadah pemahaman, ziyadah ilmu, kalawat disaranganku inayah gerak ti Allah dina qalbu lahir batin urang pikeun ngamanfaatkeun ilmu dina prak-prakan kahirupan sahidup. Ibu bapak hadirin wal hadirat ikhwah fillah, dina malam ieu sabada malam minggon 2 mingguan kapengker kalarsan hujan jamaah nu satengahna janten urang mariung kecil kan yogarnya membahas sholawat memperdalam sholawat. Oh, sebenarnya bu sholawatnya alhamdulillah. Dan kamarima khusus mabab ilmu sholawat dan hadir kamarima pada saat setengah aslik dan dialog kurang terus kapaham uslub seluk beluk dugika manfaat fadilah keutamaan kehebatan kedahsyatan sholawat. Sababaraha harek wes kalaresan haji tahun hikam kali 15 na tong ayeuna sunah abdi kahujanan dan insyaallah ayeuna dan urang dilanjut. Ibu bapak sadayana dina hikmah kali 15 nyaeta di kitab hikam sehatoilah asakan dari wa nafa'ani bi ulumi. Hikmah ke-15 mimma yadulluka ala wujudi qahri subhanahu an hajabaka anhu bima laisa bimawjudin ma'ahu. Sekali deh. Dan hikmah anu ke-15 ieu mimma yadulluka ala wujudi qahri subhanahu an hajabaka anhu bima laisa bimawjudin ma'ahu. Ibnu Athaillah As-Sakandari meningatkeun hartosna jeung di antara tanda-tanda anu nunjukkeun kakawasaan Allah ka anjeun nyaeta ayana sifat qahar. Jadi di antara tanda-tanda dina mimma yadulluka biasa oge ditafsirkeun ayat nisfil ayat satengah ayat atanapi ditarjamahkeun sapalihna atanapi di antara tanda-tanda anu nunjukkeun kakawasaan Allah ka anjeun teh ala wujudi qahri subhanahu an hajabaka ayatna sifat qahar. Ibu tinggal bapak. Jadi ayatna al-qahar itu dina asmaul husna nu dipayu takah kasabareji. Eta mah piti lepat mah wallahu la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim agenep belas. Jantan kagenep belas al-qahhar itu adalah asmaul husna kagenep belas. Al-qahhar ieu gagaduhan sababaraha pemahaman. Hiji anu maha gagah prakasa. Nu kadua aya nerangkeun nu maha agung. Nu katilu aya anu nerangkeun nyebatkeun anu maha ngelehkeun atanapi nu maha mengalahkan. Intina sami bahwa agung, kuat, gagah dengan segala kemahaanana maka moal aya anu maha agung dina bimakna mengalahkan dan maha ngelehkeun. Al-qahhar itu adalah asmaul husna kagenep belas. Tahu sifat qaharna Allah. Saur Ibnu Athaillah mimma yadulluka ala wujudi qahri subhanahu an hajabaka anhu bima laisa bimawjudin ma'ahu. Hartosna di antara tanda-tanda anu nunjukkeun kakawasaan Allah ka anjeun aya sifat qahar atanapi maha ngelehkeun, maha agung atanapi tiasa oge maha ngahinakeun. Jadi lamun eleh pasti dihinakeun. Upami ta'ilahu agung maka direndahkeun Allah. Maka itu disebut qahrun ini ya ngahinakeun. Yang Allah ngahijab. Bener? An hajabaka yang Allah ngahijab ka anjeun
anhu bima laisa bimawjudin ma'ahu, ku sesuatu anu selain ti Allah hartosna makhluk. Nah, dina hikmah ke-13, dina hikmah ke-14, urang sadayana parantos martelakeun yen aya dua kategori jalmi. Aya nu disebat kategori mukasyaf, jalmi anu dibukakeun mata basyirahna, mata batinna ku Allah. Aya deui jalma mahjub, hartosna jalma anu terhalang basyirah batinna tina memandang Allah. Ini pami pribadi sebatkeun memandang Allah dan sanes memandang dia, gitu kan? Urang dina tahalli, kade tahalli, tajalli. Jadi tajalli memandang segala sesuatu perkara anu dipandang ku makhluk, maka dibalik eta pemandangan teh aya Allah. Maka dina bab 14 kamari yen sadayana teh pana teh aya cahaya, maka teh aya cahaya lintang di cahaya Allah, di atas cahaya Allah, maka sadayana anu wujud ieu teh aya pada hakikatna lintang ti wujudna Allah. Hartina dibalik segala sesuatu anu wujud mung aya anu ngawujudkeun nyaeta Allah semata. Mata kalamun jalma basyirah, mata batina seukeut, maka ketika memandang anu wujud itulah, maka di sanalah mereka memandang Allah. Maka teu aya anu wujud lintang di Allah. Dan tadina hikmah nu ka-15 ieu mah Allah tah ngajar bahwa gugagah perkasana Allah, kumaha mengalahkanana Allah, kumaha agungna jeung maha gagahna Allah, bahwa Allah nembongkeun atawa pingahinakeun ka anjeun ku hiji perkara anu bener henteu wujud beserta Allah. Maksudna jalma kahijab ketika memandang Allah dugi kata pernah tembus, henteu pernah bisa memandang widatus syukur ka Allah kusabab kahalangan ku ningali nah kana kahalangan anu diciptakeun ku Allah nyaeta makhluk. Jangan di dieu artina bahwa memandang teh hanya sebatas pandangan kosong, hanya sebatas pandangan biasa, hanya sebatas pandangan makhluk, tidak mampu nerobos sampai eling ke Allah, zikir ke Allah, kemudian mengagungkan anu membikin anu dipandang ke urang nyaeta Allah. Maka Allah nama tekap emutan, tekap pandang, terbersih. Maka itu jalma geus kahijab, hijab sesuatu anu saliyang ti Allah, hartina nyaeta makhluk. Ya, maka ibu bapak, didinya aya Al-Qahhar, hartina maha gagah. Tadi ajana ayat 8 sabar hiji teh. Aya ya Allah. Jadi eta teh ibu urang nyuhunkeun istighosah Allah, bener. Ustaz Ridwan, Ustaz diamalkan. Jadi ada kalimat agung kan. Jadi lamun diagung arti ya. Nana teh. Sa'al tuka abdi nyuhunkeun ka sadira, ya Allah. Sa'al tuka ya Ghaffar, nun Gusti anu maha mengampuni. Bener? Afwan wa taubatan, maafkeun anu maha memaafkan, jeung abdi bertaubat. Bener? Wa afwan wa taubatan wa bil qahri ya Qahar, sareng kalawan ku sifat gagahna menghinakanana, kalawan ku sifat mengalahkanana. Bener? Ya Qahar, nun zat anu maha mengalahkan, khud man tahayyara, maka kalahkan, hinakan semua makhluk, jalma, jin, jeung segala sesuatu anu ngahinakeun dengki atawa anu jahat ka abdi. Itu benteng, Pak. Jadi ketika sa'altuka ya Ghaffar, afwan wa taubatan wa bil qahri ya Qahhar, khud man tahayyala. Benar, Pak. Jadi upami urang aya jahat, itu jahat, urang naon dina kahirupan bina oge, dengki sareng saja bina, itu tarik nafas, ditahan jero kali Pak, ilat di kalut teh. Jadi tidak saran itu dina Ahmad bin Ali Al-Buni, tinggal dina kitab Syahadatul Darain. Jadi kekuatan kesaksian dua alam. Tinggal oge dina Mambaul Usulul Hikmah.
nyata Syekh Ahmad bin Ali Al-Bunni tinggal dina Al-Azkar, tinggal dina Kutubus Syifa. Jangan upami kalimat yang tadi baca itu orang ditinggalkan, ambil heula nafas lalu cangkem ginaman sa'al tu kaya ghafar afwan wa taubatan wabil qahri ya qahar khud man tahiyya bari lindah gitu tahan nafas saja bina itu Pak dikenakan lamun kena jalmi antara urang jahat masa eta itu nyentuhna kana aman itu bisa oke jarak itu jarak jauh luar biasa. Baik orang sadar pada kayak gituan gitu ya Pak. Jadi wajib orang cobaan gitu. Tahu ya gitu dan desak gitu. Tapi kalau medit terang ambil nafas terus orang kayak gitu kan. Jadi bom orang jadi balik kana tanah jangan bikin apa orang kana tinggi. Itu baru dituju gitu. Langsung. Jadi jarak dekat gitu. Itu bisa muntah. Itu hebatnya kalimat. Kotak kan saja bina. Tapi orang kejahatan awan sarang saja bina lah. Ya udah mah, ya benteng sekali. Termasuk tidak kejahatan wengi, kejahatan siang, jin, setan dan saja bina. Termasuk benteng. Jadi kalimat khudman tahayyalwa dirinya Gusti maka kalahkan, hancurkan, lindungi, bahkan mampuskan jalma anu jahat atau nabi seseorang, anu jahat seseorang itu adalah jin, setan, termasuk manusia dengan kejahatan anak itu luar biasa. Ya Allah Ustaz Iwan, belum kurang luar biasa. Coba ya. Saal tuh kayak kopar, gitu. Afwan wa taubatan. Wabil kahriya kahar khud man tahiyya. Sebab dinakan kahar itu mah dasar mengalahkan segala sesuatu, dikalahkan, dihinakan. Itu Masya Allah. Jadi istiqosah itu Pak sana sembarangan. Jadi orang benteng tidak berbagai macam kejahatan makhluk. Jadi kapahas tadi ada aja. Nah, Ibu Bapak, nomor ini dia. Sarahna dina mimma yadulluka ala wujudi qahri subhanahu an hajabaka anhu bima laisa bimawujudin ma'ahu. Ayat saur Ibnu Athaillah inna min qahri subhanahu alaika ayyuhal ma'asi wal mutakabbir an hajabaka anhu bima laisa mawjudan bil haqiqah yakni al khalqah. Hartosna bahwasanya yen sanyana sabagian tina qaharna Allah dari tina nu ngalahkeun maha gagahna maha rongkahna maha ngahinakeunana yen eta teh satengahna atanapi sawarehna tina ngahinakeun Allah ka anjeun. Hei ahli maksiat, jadi subhanahu alaika ayyuhal ma'asi, hei ahli maksiat. Jadi kita yang ahli maksiat jalmi engke dikalahkeun ku Allah. Artinya moal aya jalma anu durhaka, anu maksiat merasa benar dan merasa menang, bahkan merasa gagah di payungan Allah, tetapi kamaksiatanana ku Allah dikalahkeun. Engke berbagianana maksiat anu mana? Itu Pak. Ya, ini. Maka jalma-jalma dinya wal mutakabbir jeung jalma-jalma anu takabur an hajabaka anhu yen Allah barisna hijab punten eta jalma anu maksiat ku takabur teh anhu dina sagigireun eta jalma bima laisa mawjudan ku sesuatu anu bener anu teu wujud artina dihalangan ku makhluk dihalangan ku ciptaan Allah pikeun tembusna wihdatus syuhud ka Allah. Jadi wihdatus syuhud jadi urang bahasana tinggi Pak hartosna ge jadi urang teh moal tembus kasadaran ka Allah lah gitu. Jadi enteng mah. Jadi moal aya urang teh teu sadar yang Allah menciptakeunana eta teh dibalik eta teh aya Allah teu kajuman sebatas makhluk we. Tah eta teh maksana Allah ngahijab an hajabaka anhu geus keur ngahijab Allah pikeun eta jalma teh bima laisa mawjudan ku sesuatu anu teu wujud bil haqiqah dina hakikatna punten yakni al khalqah nyaeta sesuatu anu naon disebutna anu fana anu teu aya. Jadi dia urang teh mandang makhluk ibu makhluk teh tos diterangkeun dina bab 13 aya sadayana oge
nu dipandang teh cahaya bener. Dina bangka amari urang memandangkan cahaya. Teu aya kunaon ieu cahaya? Oh ternyata nur adalah nur itu ada. Maka lamun teu aya cahaya ieu segala sesuatu teu aya. Gitu. Coba lamun ieu gambareun. Bener Ibu. Aya masjid? Aya. Aya akuat teu aya. Kunaon nyababna urang bisa nyebat ieu aya akuat? Ieu aya kitab, ieu aya hijab, ieu aya karpet, ieu seueur jalmi. Oh, kumar di ayana cahaya. Jadi urang basyirah, wonten basir batin, enak panon ieu bisa menangkap baru yen lamun aya cahaya. Sedangkan lamun geus aya cahaya mah teu aya. Tah cahaya itulah. Bener. Cahaya hakikatnya adalah cahaya anu dipaparinkeun ku Allah sehingga bisa menandang segala sesuatu perkara anu tadina eueuh ku sabab ayana cahayana Allah, maka itu adalah temong jeung wujud di hadapan anjeun. Tapi ingat, di balik segala sesuatu anu wujud adalah wujud Allah. Artinya dalil ayana Allah. Itu lamun urang diajar aqaid mah, emang keneh aqaid 20. Jadi Allah kasifatan sifat wujud, dalil wujud nanti adalah wujudna ayana makhluk misalnya, berarti ayana makhluk teh ayana Allah. Masya Allah dalil. Tapi lamun Allah makhluk teh aya Allah sanes, tapi tetap bahwa itu adalah aya nu nyiptakeun, sanajan makhluk tetap aya Allah. Anu kadalilan urang maka moal bisa kadalilan lamun urang teu aya berarti ayana urang diayakeun ku Allah. Oh, jadi orang balik ke kanan pelajaran dasar, bener. Yuk, ini jadi. Maka ibu bapak sadayana, saur Ibnu Athaillah kuningatkeun, yen jalma-jalma ahli maksiat, hartina jalma anu takabur, lamun ninggal makhluk adalah ghairullah salian ti Allah. Ninggal ka dieu. Hiji aya anu disebut makhluk teh alam, makhluk Pak. Kedua manusia, katilu perbuatan afal itu makhluk. Maka jalma-jalma anu kahijab sabab aya dirina dina anam dina dirina aya kamaksiatan jeung kamaksiatan eta berbentuk katakaburan ka Allah, maka ketika ninggal alam dunia nomor kedua manusia atanapi perbuatan manusia hanya sebatas ninggal makhluk teu mampu nembus atanapi teu mampu kana tingkat musyahadah yen inget terhadap penciptana sabab terhalang ku kokotor maksiat. Bener. Jadi lamun aya tadi urang mah ninggal jalmi gitu. Tapi di balik jalmi ninggal kasep mah Masya Allah, Allah nyiptakeun begitu sempurna saeureurna. Ieu gunung Gusti siga lukisan alam tanpa figuran. Ieu kehebatan Allah, maka dirinya Masya Allah. Teras urang teh ningali karena ciptaan-ciptaan anu sanes, aya suara, aya kolong kokoromo, ari jalma anu teu kahijab maka ukur geunah we hade hayam teh. Tapi lamun jalma musyahadah, Gusti Allah nyiptakeun makhluk seperti kitu. Sanes Ustaz Ridwan Wukul, sanes Ustaz Yudi Wukul anu saya suatan ketika membaca Al-Qur'an, ngalanturkeun sholawat, ngagalineng jeung sajeuna lain artis Wukul, tapi hewan oge ya Allah nepi ka hayam pelung jadi juara nasional. Itu jadi suara alam gemercik cai, guluduk, hujan, semua, bahkan af'al, semua kuluk af'al, di balik af'al itu adalah Allah di balik itu. Maka lamun jalmi anu kahijab beundan majub, maka ku takabur jeung kotoran-kotoran maksiat, maka lamun aya jalma nu berbuat dosa ka urang, nu dipandang teh eta we nu keheulna. Teu apa yen anu ngeheulkeun eta teh di balik itu adalah Allah. Lamun aya jalma nu resep jeung sagadina resep teh ka jalmina we teu apa yen teu sampai tembus anu mere ka resep eta teh di balik eta adalah Allah semua. Maka lamun memandang alam eta ladang kahijab memandang Allah, maka itu jalma kahijab ku kotoran-kotoran maksiat. Tapi teh ku Allah ditempongkeun gagahna Allah bohongan maneh.
rek ngarendahkeun kaula ku kamaksiatan batin anu disebut takabur. Cik nepi ka mana takabur teh? Dielehkeun ku Allah, dielehkeunana bentukna teu mampu memandang Allah dina setiap pandangan-pandangan basorna. Bener. Jadi mintul mata basyirah. Nah, ibu upami nyebat basar ini ainaika. Artinya ainaika teh pandangan dua mata. Lamun urang nyebatkeun basyirah adalah pandangan mata batin. Naon margina jalmi nu lolong teu ninggal tapi suarana merdu nepi ka jadi korek internasional, itu adalah memandang pemandangan batin. Bener. Jadi basyirah aya basar maya ainaika dina soca dua ari basyirah mah ieu tah basyirah nanti jalan tegas manahna sabab aya penyakit aya bener di dieu menuju dibahas adalah penyakit takabur nu aya dina hate. Mangka eta takabur geus ngaluhuran Allah manehanana mangka dielehkeun ku Allah. Bentuk elehanana naon? Dielehkeun maneh moal ningali ka kaula bongana maneh boga maksiat batin, maka moal bisa memandang kaula dina pandangan makhluk, maka hanya sebatas makhluk, maka itu adalah hijab ku makhluk atanapi anu hakikatna teu wujud. Ya, ibu bapak sadaya, jangan lamun aya urang anu muji ka Allah ka urang hanya sebatas jalma nu muji. Hakeulna ka jalma eta. Lamun aya anu nyewa ka urang hanya sebatas keheul ka jalma anu ngangewahna. Tidak ada dibalik itu dina gemercikna alam, keindahan alam, kemerduan suara, dina perbuatan, dina manusia, dina seluruh alam ketika dipandang maka teu mampu menerobos kana basyirah na musyahadah. Nauzubillah min dzalik. Allahul wahidul qahhar yaj'alu ma la syai'an hijaban bainaka wa bainahu. Allah anu maha tunggal, Allah anu maha gagah, Allah anu maha ngelehkeun, Allah anu maha ngahinakeun ka aranjeun, Allah anu maha gagah perkasa mantana ngajadikeun hiji perkara anu teu aya sebagai dinding pikeun anjeun dina memandang Allah. Jadi eta tafsiran naon syarahna al-wahidul qahhar yaj'alu ma la syai'an hijaban bainaka wa bainahu ay inna min qahri subhanahu alaika ayyuhal ma'asi wal mutakabbir an hajabaka anhu bima laisa mawjudan bil haqiqati yakni al khalqah. Bener. Nah, ibu anu saterasna saur Syekh Ibnu Athaillah kuningatkeun pala tafhamul aqwam ilahin wala tubsyiruha ilahin pala tasmauha ilahin. Ahli maksiat atas saya tadi maksiat batin. Jalma-jalma nu berdosa mangka anjeun moal paham kana ieu alam ngan seukur alam. Punten wala tubsyiruha ilahi jeung anjeun moal mamandang ningali kana alam lintang diukur sebatas alam, jeung moal ngadenge kecuali sebatas alam, jeung anjeun moal mampu menghadap tembus hanya sebatas alam anu diciptakan anu ditinggali ku anjeun sama sekali moal bisa nembus ka sang pencipta alam. Awas gitu. Dan tadi teh nunjuk ngabahas urang 13, 14, 15. Bener gitu. Tah dina ayat ini Allah Subhanahu wa taala nguningatkeun yen aya ayat Al-Qur'an dijelaskeun ku Allah bahwa Allah maparinkeun hate, maparinkeun pandangan, maparinkeun pendengaran, maparinkeun ragawi anu disebat jawari, tetapi hanya sebatas dibikeun ku Allah, tidak mampu menjadi alat pikeun menemui Allah dina tauhid, dina makrifat na Allah. Maka kama qala Allah taala fi suratil A'raf mi'atin sab'ina sanah nyaeta dina ayat 178. Nah, 178 itu ayat nabu. Jibun tadi. Ini nasarani.
Al-A'raf 178 kama qala Allah Ta'ala di surat Al-A'raf ayat 178 seperti nu diunggalkeun ku Allah dina surat Al-A'raf 178 nyaeta ibu bapak punten ai inamin qawli subhanahu alaika ayyuhal ma'asi wal mutakabir an hajabaka anhu bima laisa mawjudan. Walaqad darabna li jahannama katsira. Jeung teman-teman darabna li jahannama kalau loba anana pangeussi tina jahannam katsira minal jinni wal insi nyaeta tina golongan jin jeung manusia. Lahum anu maranehanana qulubun boga hate la yaqahuna biha anu ku eta hatena teh teu mampu memahami. Tadi jalmi dari paparikeun hate tapi ku hatena teu mampu memahami. Terus walahum a'yunu jeung maranehanana boga panon la yubsiruna biha tetapi ku ayana panon dipaparikeun ku Allah teu mampu memandang kekuasaan Allah, teu mampu marifat Allah. Walahum adanun jeung manehanana dibere dua ceuli la yasmauna biha tetapi teu dipake ngadenge. Maka kumaha ulaika kal an'am maka eta jalma anu kitu saperti sato balhum adhar bahkan leuwih sesat tibatan sato ulaika humul ghafilun anu kana itu maranehanana jalma-jalma anu lalai. Jantan dina surat Al-A'raf ayat 178 ku Allah diuningatkeun yen kalolobaanana tina pangeussi jahanam teh ibu bapak nyaeta di golongan jin sareng manusia. Nu mana anu kalolobaan tina jin jeung manusia teh lahum anu maranehanana surga Allah dibere ku Allah hate tetapi layak wahuna biha teu mampu menemukan, teu mampu berpikir, teu mampu menggunakan, teu mampu memahami alam ieu teh diciptakeun Allah hanya sebatas alam kan. Bahkan manehanana dibere panon anu dua tapi manehanana teu mampu memandangna hardina memandang kekuasaan jeung keagungan Allah di balik eta. Manehanana dibere ceuli ku Allah ceuli anu dua bahkan tapi manehanana teu mampu bahkan disamaratakeun lamun kayaan kitu kolbu kan ukur kolbu panon kan ukur panon ceuli kan hanya sebatas ceuli balhum adhal ulaika kal an'am naon beda maranehanana ngan ukur seperti binatang bahkan leuwih rendah tibatan binatang. Ulaika humul ghafilun maranehanana aya dina kalalean anu kalintang pisan. Masyaallah. Jadi jalmi anu lalai teh ketika dipaparinkeun ku Allah anu disebut jawarih teh panca indra anu panca indra dina bab kalimat teh sebagai alat Allah pikeun menemukan makrifatullah. Panular teh makrifat teh aya anu diajar urang geura diajar qaid iman saja bina terus nugi ka sifat-sifat Allah, nu moal di Allah, nu wajib di Allah, nu mustahil di Allah, nu kedep jeung saja bina. Tapi ka urang teh apal qaid iman, terus apal. Diajar di Jagung Dorori, diajar kitab-kitab anu sampai tinggi. Aya deui Allah ngenalkeun makrifat teh ka anjeunna atawi manehanana anu mapilari ku keilmuanana itu tetapi manehanana anu dibere ku Allah hate dibere panu dibere manehanana ceuli mangka manehanana teu mampu makrifat ka Allah teu mampu menemukan hanya sebatas hidupnya namun kitu kaya anjeun saur Allah ulah dikakal an'am naon beda anjeun teh tibatan binatang bahkan batung ador anu leuwih rendah anu leuwih zalim leuwih patah ador tibatan masya Allah tibatan binatang maranehanana aya dina karugian jeung kasasaran anu nyata na'udzubillah ibindah. Tah ibu bapak di dieu segala sesuatu anu terjadi jeung menimpa manusia maka dibalik eta aya kuasa iradahna Allah. Jadi urang sadayana memandang
merasakan, mengamati, melihat, terus mendengar naon-naon anu aya terjadi nu di harapan urang kade ulah lepas dina tembusna keyakinan jeung kesadaran ka Allah. Maka segala sesuatu kunaon diparentahkeun urang wiridan bener-bener nalika urang dipuji naon dibatkeun alhamdulillah, termasuk di dalamnya kenging nikmat supaya ulah urang poho yang dibalik kamunah eta, dibalik ujian eta teh sagala anu puji jeung sagala kanikmatan teh lain ujung-ujung datang teu para rubuh nepi ka kahijab urang ukur sebatas nikmat lamun ngarot cai ieu amis ieu seger bener ieu gahar ieu lada ieu ngeunah ieu nano-nano ukur semetinya we. Tapi dibalik itu maka nikmat di Allah anu geus nempelkeun kanikmatan dina leta nepi ka di mana ayana amis, di mana ayana asin, di mana ayana kareueut, di mana ayana kecut, di mana ayana hasem, di mana ayana pahang, di mana ayana pahit. Cik urang bayangkeun lamun letah anu kurang 15 cm dicabut mati rasa ku Allah seperti gejala corona kapan. Nepi ka teu mampu ngabedakeun nu pahang, nu amis jeung asin, kantos nyebat masyaallah. Maka dirinya kurang mengucapkan alhamdulillah, mengembalikan yang dibalik eta Allah. Kunaon atau urang lamun takzub menak perkara anu dahsyat di luar jangkauan pemikiran jeung kekuasaan urang, maka urang disebut subhanallah supaya urang ulah takjub semata-mata terbatas ngan sangkur takjub, tetapi kembalikan di balik takjub eta geuningan subhanallah. Oh, ya teh maha besar jeung rohaka, maka urang Allahu Akbar cek urang teh. Maka dirinya teh aya kekuasaan Allah nepi ka dibalik segala kebesaran. Jalma memang hebat, segala sesuatu memang hebat, tapi dibalik nu ngahebatkeun eta aya Allah, maka urang ucapkeun Allahu Akbar. Bener. Kunaon atuh urang maka teh aya daya teh upaya la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Naon nguatkeun teh supaya ulah di aku yen eta kakuatan teh mutlak urang teu aya urusan jeung Allah. Allah teu ngabantuan, Allah bantuan bisa saha urang nu gagah, urang nu kuat, tapi urang ketika la haula wala quwata dibalik segala kekuatan teh geuning aya dibere kekuatan nya eta kekuatan ti Allah. Allah deui. Urang menang musibah sekecil apapun, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nu disebut lapan istirja, kembali segala sesuatu musibah teh adalah lain masalah makhluk, lain di alam, lain di sesuatu, lain di si A, di si B, lain si anu anu ngamadaratkeun teh, lain si anu mereka sedih teh, lain si anu mereka ka urang tungara teh jeung sajamina, tapi di balik itu adalah kekuasaan Allah. Maka dirinya teh innalillah saudara saestuna segala perkara berasal di Allah. Maka lamun urang musibah dirinya kembalikan ke Allah wa ilaihi rajiun, panes ruh kumpul. Jadi urang ucap innalillahi wa inna ilaihi rajiun istirja dirinya itu terlapat ilmu pamungkas hartina ketika urang ilaihi rajiun teh mendapatkan musibah yakinkeun heula yen eta teh ulah ngangaranan ka batur, ulah nyakompetkeun jeung batur, koma sugudon ka batur, ieu teh perbuatan batur, ulieu teh goreng sangka ka batur, tapi innalillah semua biiznillah dikerasakeun di Allah, dikerasakeun ku Allah. Termasuk urang teh sanes konsep ieu kumpul innalillah teh Pak segala sesuatu musibah akhirna wa ilaihi rajiun, kembali ke Allah. Naon kembali ke Allah teh sanes ruh kumpul, tapi ketika urang mentok dina menekan musibah abdi sedih Gusti, tapi abdi eueuh panglipur larat lintang ti bubaran salira ilaihi rajiun, kembali munajat ke Allah, kembali meminta ke Allah. Lamun ieu musibah sadayana disaku Allah akibat kemaksiatan di Allah, wa ilaihi rajiun, kembali ke Allah, kembali sadar memperbaiki diri, ngarevisi akhlak, eureun dina maksiat, ilaihi rajiun, jeung kembali teh masyaallah ulah kasasaha. Urang merasa congah ku teknologi, urang merasa pongah urang ku kabisa, urang merasa congah ku kecanggihan jeung sajamina, tapi ilaihi rajiun, tetap kembali harus kepada Allah, kembali berdoa kepada Allah, kembali meminta solusi hanya kepada Allah, kembali bersandar hanya kepada Allah, kembali memperbaiki diri hanya kepada Allah, kembali beribadah hanya kepada Allah, kembali sadar kepada Allah. Lain ukur
Jadi udah mah Pak beres. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Anu mawat gitu segala sesuatu eta ilmu pamungkas. Ilmu pamungkas anu kudu admis jeung sadar dina lisan, sadar dina perbuatan, bahkan menjadi frame of reference. Artinya kerangka berpikir, bahkan kesadaran imani urang yang segala sesuatu adalah kembali. Maka lamun urang sadar semua berasal dari Allah, termasuk diri urang yang bakal kembali ke Allah, maka dina kesadaran diri moal hirup sawalawasna bakal aya batasna ilaihi rajiun. Maka mikir we buah tina eta teh mana ahsanuhum lahu istiqdadan. Mukmin paling hade teh mukmin anu paling loba bekal hadena dina menghadapi maut. Moal bebekalan lamun teu sadar ilaihi rajiun. Tepat ilmu pamungkas eta teh. Bu, masya Allah, masya Allah. Jadi segala sesuatu hakikatna punten urang ketika ucapkeun alhamdulillah lamun muji, urang ucapkeun Allahu akbar, innalillahi, subhanallah, urang hauqalah naon supaya manusia ulah ngarasa dirina adalah dirina, tetapi semua kejadian anu menimpa kana dirina, anu karandapan ku dirina, nu katingali ku dirina, anu kadengi ku dirina, anu kasorang ku akal pikiran jeung hatena, semua dibalik itu adalah Allah. Maka timbul alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, innalillahi, wallahu akbar, cuk saja bina. Itu adalah kesadaran bahwa semua dibalik itu Allah berperan. Karena bener dah menjamin sombong ya tadi, Pak. Ukur sebatas itu. Maka eta dina hakikat keagungan, ketakjuban segala rupa perkara itu adalah dibalik itu aya anu nu mipaparingkeun nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak, maka saur Ibnu Athaillah Al-Kabir, maka itu adalah kesombongan, punten ngarasa hebat, ngarasa takabur, ujub, kemudian ngarasa mulia, itu merupakan maksiat batin anu ngahalangan tina musyahadah. Punten, maka saur mantena tanqasimul ma'asi min haitsu usuluhu ila arba'ah. Ari kamaksiatan anu bisa ngahalangan kana makrifatna hate pikeun menemukan Allah dina pandangan-pandangan anu dipandang ku manehanana nyaeta aya opat. Hiji kamaksiatan anu aya dina diri jalma teh al-bahimatin, hartina nu disebut sifat bahimiyah. Bahimiyah adalah sifat kebinatangan. Maka ia anu nimbulkeun sifat kabinatangan teh hiji punten di dia disebut al-qarsu minas syahwat, ayana syahwat anu liar, timbulna perzinahan, punten masyaallah. Nomor kedua timbulna sifat kabinatangan bebuasan teh hak batur dirampit, teu peduli deui kasar, punten sarakah yang saja bina arogan, hukum rimba, nu kuat adalah nu menang jeung sajamin. Maka sifat-sifat kebuasan tina binatang ngarawon milik batu, menindas jeung sajamin. Masya Allah, itu anu nimbulkeun sifat-sifat tina batin ngahalangan ngahijab tina makrifat Allah. Nomor kedua, maksiat batin saur Ibnu Athaillah wasabuhiyah, hartina sifat anu disebut sifat kebuasan, tadi sifat kebinatangan bahimiyah. Jadi ada disebut sabu'iyah itu Pak kebuasan. Jantan kebuasan teh saur anjeunna al-ghadab artina amarah, al-hifdu dendam. Jadi ayana dendam, ayana amarah, ayana anu nafsu terkendali, jeung ayana pembunuhan, nepi ka urang nonyok batur, deugel batur, nampiling batur, molototan batur jeung sajabina marbot. Itu adalah sifat kebuasan, bahkan sampai akhir nama antara punten anu bersengketa dengan nyawa ini disebut al-qatil, hartina jadi ngabunuh. Auzubillah jaminan. Maka itu ngahalangan karena kemaksiatan, lamun dina batin urang aya kemaksiatan anu disebut wasabuhi. Nomor katilu penyakit teh wasyaitonia, hartina ibu sifat-sifat kesetanan,
Hartina sifat setan hiji saur Ibnu Athaillah al-hasdu ayana hasud. Maka hasud berarti setan mimiti. Maka hasud teh Nabi Adam kemudian dimuliakan ku Allah. Iblis sujud pasajadu maka malaikat sarujud di dina illa iblis kecuali iblis maka di dina kumaha Allah. Aku kaulakeun anjeun teu ningali ti hamba bersujud maka kumaha borok gengsi atuh. Terus kumaha di dina maka aku lebih baik anak. Khairumin kaula leuwih ade tibatan Adam. Wa khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Salira nyiptakeun abdi tina seuneu sedengkeun salira nyiptakeun Adam tina taneuh. Kira-kira leuwih mana hade antara seuneu jeung taneuh? Hancur atuh taneuh mah dibuduruk ku seuneu moal aya sesatna. Maka disebut ini khairu minhu itu bahasa setan, bahasa iblis. Kaula leuwih alus tibatan. Lamun aya kaula leuwih ade tibatan batur merasa bahkan statement keluar tina ungkapan lisan, maka itu adalah bahasa iblis, bentuk kata kaburan. Nomor kedua hasud, maka kumaha dirinya? Nabi Adam nih kalau harga di surga, iblis diusir di sawarga. Maka pada inna kalaminal mungdarin abid keluar anjing. Pantas ya surga suci ieu dijijingan wa anjeun jalma anu pembonak pendusta jeung pembangkang. Maka kumadinya kalau iblis nyarita angdirni ila yaumi yub'atsun. Gusti kusabab salira geus menghukumi abdi sebagai hamba tersesat maka abdi nyuhunkeun ka salira bener panjangkeun yuswa abdi ila yaumi yub'atsun nepi ka poe nu ditangtukeun. Tinggal dina surat Al-A'raf ayat 17. Kumadina dialogna maka inna kalau minal mudhirin Allah kadauh saestuna anjeun iblis termasuk hamba anu dipanjangkeun yuswana sing horek dipanjangkeun teh ibu nepi ka ayeuna hasud geuneuk maleuk mangka dirinya kumaha saur iblis summalaat ya nahum ala sirat ila siratal mustaqim. Kaula bakal ngadatangan bani Adam anak-anakna Adam urang sararea nepi ka manehanana bakal disalehkeun tina jalan anu lurus tina Islam. Maka dirinya bakal datang sama ilihim dikencalkeun wa an aimanihim dikatuhkeun terus datang di hareup di tukang. Maksudna iblis dina bahasa majas dina tafsir iblis bakal datang di hareup hartina dipohokeun kana akhirat bahkan teu percaya kana hirupna akhirat. Ateis mah gitu mual malayak alam kubur hirup mah maut jadi tanah moal aya pertanyaan akhirat teu percaya itu sampai segitu. Beh dia ragu-ragu nanya ada gitu akhirat. Itu iblis. Kedua, bener. Iblis datang ditukangkeun. Artinya bahasa dirinya dijongjonkeun dina urusan dunia lebih ka pokok kana urusan akhirat. Teu kabita kana urusan akhirat. Jongjon toy kana urusan dunia lebih ka sampai teu kabur bebekalan. Tiba-tiba al-haqum takasur hatasur tumul maqabir eureun anjeun dina berbegah-begahan nepi ka anjeun ngajoprak di alam kubur nepi ka anjeun kakara-karasa. Punten ibu bapak maka manusia disebut al-anam jadi manusia teh ji bani Adam. Awas kedua anu disebut anas katilu al-insan kaopat disebut al-bashar kalima anu disebut ad-dahri kagenap disebut naon bani Adam. Terus di anas naon itu nu disebut al-anam. Al-anam itu manusia dina bahasa dasar nauman. Ari nauman teh sifat kasarean sabab sifat sarena ngajak jadi jalma teh jiga nu katiduran. Naon katiduran teh lamun urang bobo pagireun tiba-tiba kami kan anu jeung bobo teh atur na bimbingan digarok we geuning. Pikir gula cakan belah dedak lentengan teu karas nuju gagarok teh teman saya nuju bobo gagarok we nikmat gula cakan teh kakara beurih lamun geus udang tina sarena keur sareng mah gagarok jalma jiga kasarean al-anam teh keur hirup mamaksiat tomoy jongjon bedegong asa ngeunah teh kakara beurih tina kamaksiatan hudang di alam kubur digebot ku malaikat kakara karasa. Maka disebut manusia jiga nu kasarean al-anam. Ya harus. Jadi al-bashar, al-anam, al-insan, anas, bani Adam, ad-dahri, manusia kan. Maka itu sifat-sifatna benten-benten ibu. Nah,
ibu bapak, mangka dirinya iblis bakal datang di katuhuan, di halaman. Nanti di jalan kehadiran segala sesuatu kehadiran di halaman. Ya hujan dia, ya angin dia, hoream dia, atudan dia, alasan bisa jadi. Nomor kedua, iblis datang, kaulah datang, waan sama ilihim, ikan cari manehanan, senang Gusti. Maksudnya segala sesuatu kemaksiatan dikemas dengan kemasan yang menarik. Jadi kemasan kemasan menarik, pika ngenangun, pika untungan, enjoy, edun, itu maksiat Pak. Terus cer iblis kaulah bakal nyenden ka manehanana la tajibna aksaruhum syakirin, bakal ditanamkeun saeutik merasa syukur, artinya dicabut kukur nikmat ka Allah. Jadi jebakan iblis perjanjian ka Allah dina al-hasad hasudna ieu teh ngata-ngatakeun teh 5. Hiji anu disebut datang teh hareupeun, ditukangeun, dikencang, dikatuhu jeung ditanamkeun rasa syukur, dipohokeun kana akhirat, dicongjonkeun dina satunya, dihalangan dina urusan kahadean, diamiskeun dina maksiat cobian, jeung ditanamkeun kufur kana nikmat. Itu jebakan 5 setan iblis perjanjian sareng Allah. Nah, hasud negerinya. Maka sifat syaitaniah al-hasud adalah di setan. Kemudian nu disebut nifakun, munafik Pak. Jadi sifat-sifat syaitaniah nu aya dina jalma disembuskeun, itu adalah sifat-sifat munafik. Setan munafik, raja munafik. Nauzubillah min dzalik. Kemudian apa? Wa da'awata minal ma'asyi, jeung ngajak kana sagala bentuk kamaksiatan. Wa nahana, jeung manehanana nyegah dina sagala bentuk kahadean. Masya Allah. Maka lamun aya jalma sifat-sifat batinah itu, maka itu dominan aya dina jiwana nu disebut sifat syaitaniah. Nauzubillah. Kumaha solusina? Nomor keempat anu nimbulkeun penyakit batin wa rububiyah, nyaeta sifat-sifat ketuhanan. Jadi sifat kapangeranan sok nempel aya dina diri jalma. Namun ieu selesai Ibnu Athaillah kaya seperti abimah. Naon abimah teh hayang diagungkeun. Yo, bener diagungkeun. Lamun teu ngecetetot amal itu dihormati, belikan bisa jadi. Itu loh yang diagungkeun. Jadi ngarebut kana porsi Allah. Terus Allah Maha Agung. Eta manehanana hayang ngeruanjeun Allah. Hayang agung tuh make maha sekalian. Maka itu Allah benar luar biasa. Nomor kedua, anu disebut al-kibriyah, sombong. Aya kasombongan. Saur Allah dina hadis qudsi bahwa sombong al-kabir itu adalah pakaian kaula. Teu pantes teu layak makhluk kaula make pakaian kaula. Maka saha jalma anu sombong we cika sombongan, maka disayogikeun sarebu kahinaan di akhirat. Bahkan dihinakeun satu kahinaan di alam dunia. Nauzubillah min dzalik. Jadi sifat kibriyah. Nomor katilu wal izzah, nyaeta hayang dimuliakeun. Jadi sok ayo dimuliakeun, diagungkeun, sombong itu saja bin masya Allah. Kemudian arwal rif'ah, nyaeta hayang ditinggikeun. Tah ibu bapak atas bibi ausatu rabbi subhana hendak menyerupui pangeran. Jadi manehna aya dina hamparan kahambaan, tapi dina watak goreng jeung jiwana hayang didinya disebut atas bibi ausatu rabbi subhana, hartosna merebut porsi jeung kedudukan nu disebut sifat-sifat ketuhanan. Ulah aya dina makhluk kauntepan ku sifat ketuhanan jeung moal aya dina sifat Tuhan sifat-sifat kemakhlukan. Maka yang disebut laisa kamitslihi syai'un, ada nabi berbeda sareng makhluk Allah itu. Nah, ibu bapak, jadi eta kamaksiatan opat teh anu bisa nyababkeun atanapi sumber tina kamaksiatan. Maka teu aya pangmurka-murkana Allah dina eta mah hijab teh lintang teh anu paling ageun mah nyaeta jalma sifat takabur. Maka bukan takaburan, bukan sombongan jalma, maka ku Allah dielehkeun rek kumaha takabur, rek nyaruan kaula. Maka lamun maneh takabur di hadapan kaula jeung di hadapan makhluk kaula, ku kaula rek dihijab, moal pagih jeung kaula, moal menemukan kenikmatan makrifat ka kaula, moal pagih anjeun kahusuan dina lezat kahusuan ka kaula. Lamun anjeun sombong,
mangka anjeun lamun memandang makhluk hanya sebatas makhluk moal nepi ka kaula pandangan basyirah batina tumpul jeung terhijab disebut mahjub dina bab ka-13. Maka lamun hijabna ieu kanol kusabab dosa-dosa urang teh ulah barorah ibu keur urang aktivitas maca koran, maca buku, komo keur digawe, jeung saja bina urang keur transaksi, tanapi di kebon, keur barang gawe di dapur, keur masak, keur gayong-gayong budak eta teh aktivitas duniawi. Cacak ning salat oge geus leungit usuk. Cacak ning keur ibadah geus leungit usuk. Cacak ning keur ngaji kamana we? Teh jeung pikiranna mah. Cacak ning keur biringan jeung sajabina. Naon sababna? Keur ibadah wae rame ka Allah, padahal anu disungguh anu dipayunan teh lapan Allah, kalimah thayyibah. Urang keur salat di sisi Allah. Masyaallah. Lebih ka urang teh bener. Kamari mah diterangkeun dina bab shalawat disebut mukhatab istiqdariyah. Artinya nu dituju adalah hadir. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah. Kusering urang membaca shalawat seolah-olah nabi aya di payunan. Padahal geus teh aya itu disebut mukhatab istiqdariyah mun dina bahasa bilaghah dina mantek. Jadi nu dituju teh hadir. Masyaallah. Tetapi sanajan urang subhanallah jeung saya Allah bersolat ieu arek malaweung hate mah tembus ka Allah teu busuk. Naon eta ngahalangan? Oh, aya kata kaburan. Oh, aya maksiat batin. Oh, aya dosa-dosa. Maka cacak ning keur ibadah geus teu busuk teh inget ka Allah. Oh, atuh di luar ibadah beuki mampret we. Kira-kira busuk bila ini tadi. Maka solusi urang sadayana tina sabab-sabab eta hiji saur Syekh Ibnu Athaillah adalah taubatan nasuha. Anjeun kudu bener-bener bertobat ka Allah, minta ampunan. Nah, dina segala bentuk sifatan batin supaya aya dina bimbingan Allah. Diganti qalbun ghafilan, qalbu anu teu husu jeung lalai anjeun teh ku qalban khashian, nyaeta ku qalbu anu khusyuk jeung anjeun punten masyaallah memperbanyak berzikir ke Allah supaya hijab-hijab dina batin anjeun kapupus sabab saur Imam Ghazali lamun anjeun ngalakukeun kamaksiatan batin maka seperti tetes dina kaca hiji tadi pupus dua sampai geuneuh akhirna buram maka ku zikir adalah penghapusna. Nomor katilu saur Ibnu Athaillah meningakeun anjeun kudu munajat berdoa ke Allah dina urusan bimbingan hate. Yo, lamun urang ngaraos kitu nyata kaki itu hese musuh, hese nikmat dina ibadah hese kade. Urang teh hiji munajat ka Allah supaya urang digentos Gusti. Masya Allah. Kedua, doa, katilu zikir, terus urang tobat ka Allah. Maka doa bener anu berkenaan sareng hate tinggal tadi. Hiji, Rabbana ighfir lana. Ya Allah, hampunten dosa abdi sadaya. Wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sareng wargi-wargi abdi anu geus iman langkung ti payu. Eta teh maksudna ngadoakeun geus maot. Ayat Quran silakan aja. Jadi Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ya Allah, abdi nyuhunkeun dihampunten ka salira. Sareng pik sagala dosa-dosa abdi jeung dosa-dosa wargi-wargi abdi anu geus iman langkung ti payun. Teh masyaallah kubanten wala taj'al fi qulubina jeung ulah salirana jadikeun dina hate abdi ghilla lil ladzina amanu kebencian kangewa kakeul kajal-jal anu geus iman. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Nun Gusti Pangeran abdi saestuna salira zat anu maha pamaaf jeung maha balas asih. Jadi urang ibu lamun urang sok terus we dendam ka batur, ngewa ka batur, terus we dibiasakeun tara istighfar teh. Ayo dikubeut eta. Awas, lama-lama keheul ka si anu. Komo si anu teh jelema iman. Masya Allah. Jadi urang barorah ngucapkeun ka jelema iman. Urang letah atawa napi urang yang sadaya grantes dina hate gila lilladina aman. Ulah aya kebencian ka jelema iman. Jadi urang jeung jelema iman anu sejet
wajibna dijaga maruahna nepi ka gerentas hake geus ulah ewakan iman. Masya Allah, komo ngahajakeun urang ku ungkapan, ku panalasan, ku leun, ku suku, ku panyarekan. Wah, nauzubillah. Itulah mun diabaikeun jeung dibiarkeun, biasa dendam ka batur, terus urang ngewa ka batur, maka itu hate terhijab sabab geuleuh dina anu disebut haqqul adami dina qulub. Penyakit-penyakit anu bersangkutan jeung kemanusiaan. Auzubillah min dzalik. Moal aya hus, sok jalma mun keukeuh ka batur salat teh inget teh si eta we nepi ka Allah. Padahal keur mayunan Allah. Keur taqarrub ka, keur zikir ka, terus bersolawat, keur ngaji Quran, keur majelis taklim, bahkan keur salat, udah penting. Nah, keukeuh ka si eta we itu terhijab sabab jalma hilal min ladina aman. Allahu akbar. Doa nomor kedua, urang anu amanah, urang untuk ukur terjadi pemarah. Tinggalin ayat doa surah Ibnu Athaillah. Allahumma gfirli, ya Allah ampunkeun dosa-dosa abdi. Allahumma gfirli dzanbi, sadayana dosa-dosa abdi. Wa adhib ghaidul qalbi wa ajirni minasyaiton. Sareng Gusti redamkeun murka dina hate abdi. Jadi amarah ghaidul qalbi, amarah dina hate abdi. Wa ajirni minasyaiton, jeung salametkeun abdi Gusti, abdi nyalindung ka salira tina pengaruh setan. Jadi ulang ayat doa Allahumma gfirli dzanbi wa adhib ghaidul qalbi. Gusti redahkeun amarah. Namun dina urang dina hate ulah jadi pemarah, kudu jadi peramah. Sabab lamun jalma gede amak eta teh lain jalma nu takwa. Ciri jalma nu takwa alladzina dina Ali Imran 134. Alladzina wal kadibina al-ghaib wal 'afina 'anil nas. Alladzina yunfiquna fis syarri wad dharra, terus wal kadibina al-ghaib wal kadibina al-ghaib